Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sapatos biasa dina pedaran-pedaran bahasa Sunda. Karsan dina dinten ieu simkuring bakal medar perkara pancakaki. Kituna, ayo urang manca sasarangan. Pamugi aya manfaatna sasieun sabeunyeun. Ulah hilap di subscribe heula anu teu acan subscribe. Di like oge sareng di share dibagikeun ka rerenjangana. Mudah-mudahan ieu tiasa jadi nambihan ilmu pangaweruh kanggo urang ya. Urang langsung bae karena pedaranana nyaeta aya materi ngeunaan pancakaki. Tah, naon ari pancakaki? Pancakaki teh nyaeta dibagi dua nya huanganana teh atau hartinana teh nya. Jadi dina adat istiadat urang Sunda pancakaki teh dipake dina kahirupan sapopoe. Anu kahiji, nah pancakaki teh nyaeta perenahna jelema ka jelema deui anu sakulawarga atawa anu kaasup baraya keneh. Jadi maksudna perenahna di dieu teh urang nyebut naon gitu. Nah, upamana ka adina mamah nyebut naon nu awewe, ka adina bapak nyebut naon anu awewe atau anu lalaki sia kitu nya. Jadi pernah naon tah kasih eta teh gitu. Sanes pernah naon pernah kumaha nya, tapi pernahna teh merenah nyebutna saha gitu. Satulina pancakaki ge disebut oge mapai pernahna kabarayaan. Upamana misal urang teh naonnya ngarantau atau ngumbara ka Jepang. Tah, di Jepang panggih jeung urang Sunda, sarua urang Sunda. Pancakaki we di dinya teh nanya alamatna ti mana, Sundana ti mana, lemburna di mana. Beuki ditanya beuki ka dieu geuning baraya. Tah, eta disebutna pancakaki. Geuning salembur. Nah, berarti eta teh kapanggih pancakakina saha. Jadi masih keneh kaitung atau kaasup baraya itu. Nah, urang diteraskeun deui ayeuna langsung kana pancakakina sesebutanana. Anu kahiji aya rundayan atawa turunan. Nah, rundayan atawa turunan di dieu teh nyaeta rundayan anu pokokna nya ti urang kaluhur saha wae, ti urang kahandap saha wae atawa nyebut naon wae kitu nya. Urang ditingali ti urang kaluhur. Nah, ayeuna posisi urang ya. Posisi urang diposisikeun jadi anak atau turunan kahiji. Berarti urang posisina di anak. Lamun urang posisina anak, berarti urang bakal boga indung. Indung nyaeta awewe nu boga anak atawa pamajikan bapak. Anak oge bakal boga bapak. Bapak nyaeta lalaki nu boga anak atawa salakina indung. Nah, anak, indung, bapak. Indung bapak ge boga indung bapak, disebutna nini, indungna indung atawa bapak. Nah, jadi nini teh dua, aya nini ti indung, aya nini ti bapak. Eta teh indungna indung atawa bapak. Terus bapana indung atawa bapak nyata aki. Jadi urang indung bapak jeung nini aki. Satuna nini aki oge boga indung bapak nyaeta. Nah, buyut indung bapana aki atawa nini. Nah, jadi urang lamun ka nini atawa akina indung bapak berarti buyut. Berarti urang nyebutna uyut gitu. Satulina bao teh nyaeta indung atau bapana buyut. Jadi buyut bogaeun indung bapa ngaranna bao. Lamun ti urang berarti urang mah posisina geus bao gitu. Lamun indung bapa berarti posisina kasih bao teh buyut gitu ya. Terus we kaluhur. Satulina janggawareng atau canggahwareng berarti indung bapana bao aki buyut. Nah, si bao teh boga indung bapa ngaranna janggawareng. Si buyut teh bogaeun aki jeung nini ngaranna janggawareng gitu. Satulina udeg-udeg nyaeta indung bapana janggawareng atawa canggahwareng. Si canggahwareng boga indung bapa. Lamun urang nyebutna berarti udeg-udeg. Nah, gitu. Satulina gantung siwur atau kait siwur nyaeta indung bapana udeg-udeg.
Berarti jangga wareng ka gantung siwur mah naon nih jeung aki urang mah gantung siwur. Nah saterusna bau sinduk nyaeta indung bapana gantung siwur atau kait siwur. Si kait siwur boga indung bapa disebutna bau sinduk. Si udeg-udeg boga nini aki. Ya nini akina nyata posisina si bau sinduk ti urang. Nah, lamun urang mah nyebutna berarti bau sinduk, lamun si udeg-udeg mah berarti nini aki gitu. Ya gampil ya. Nah ieu turunan ti urang kaluhur. Nah iya ya bau sinduk matak sok aya paribasa teu bau sinduk-sinduk acan hartina geus teu katalian atawa eueuh turunan gitu nya. Nah ieu bau sinduk teh posisi pangluhurna. Satuluyna ayeuna ti urang kahandap. Ti urang kahandap urang posisikeun ku anak deui nya ti urang kan urang jadi anak atau turunan kahiji. Satulina anak boga incu teh ti saha? Ti indung bapa urang, ari urang mah nyebutna anak. Tah si nini indung bapa urang jadi nini aki. Nini aki teh saha? Ti anak urang. Incu nyata turunan kadua anakna anak. Lamun urang boga anak berarti incuna indung bapa gitu. Berarti buyutna saha? Buyutna nini aki urang. Satuluyna bao anakna buyut. Lamun buyut urang anakan disebutna bao. Bao ti saha? Ti urang nyebutna bao. Tuh. Si bao oge nyebut ke urang teh bao gitu. Tuluy. Tah, jangga wareng atau canggah wareng anakna bao. Lamun si bao anakan berarti anakna jangga wareng. Jangga wareng teh ti saha? Urang nyebutna jangga wareng itu jangga wareng urang lamun panjang umur. Nah, lamun zaman ayeuna mah paling mentok nepi ka buyut nya atau bau. Jangga wareng berarti anakna bau. Satuluyna udeg-udeg anakna jangga wareng atawa incuna bau. Udeg-udeg berarti udeg-udeg ti saha? Urang nyebutna udeg-udeg. Si udeg-udeg oge ka urang nyebutna udeg-udeg. Tuh, anakna jangga wareng. Satuluyna gantung siwur atau kait siwur anakna udeg-udeg. Lamun si udeg-udeg bogaeun anak berarti eta teh urang nyebutna kait siwur atawa gantung siwur. Gampang ya. Nah, terus satuluyna pamungkas bau sinduk. Anakna gantung siwur. Berarti sabaraha turunan tak kahandap posisina. Incu hiji, buyut 2, bau 3, jangga wareng 4, udeg-udeg 5, gantung siwur 6, bau sinduk 7. Jadi turunan ka-7 ti urang disebutna bau sinduk. Nah, ya paribasa 7 turunan. Nah, ieu 7 turunan teh nya ti urang urang salaku indung bapa atawa salaku anak tadi tinu runtuyan kaluhur mah. Berarti incu, buyut, bau, jangga wareng, udeg-udeg, gantung siwur, bau sinduk. Eta 7 turunan kahandap. Begitu. Satuluyna nah iya dulur atau baraya ti gigir nya. Dulur atau baraya ti gigir teh contohna aya adi. Nah, adi nyaeta dulur sahandapeun. Nah, kunaon disebut ti gigir hartina lain posisi ti urang kaluhur runtuyanana atawa posisi ti urang kahandap, tapi ya mah kagigir gitu. Lamun kahandap mah kan tadi 7 turunan, kaluhur 7 turunan, kahandap 7 turunan. Enak kagigir, urang boga adi. Nah, eta berarti dulur sahandapeun. Satuluyna boga lanceuk berarti dulur kaluhureun. Satuluyna urang boga emang atau paman. Nah, emang atau paman teh nyaeta jalma lalaki adina bapak atau indung. Jadi lamun indung urang atau bapak urang boga adi lalaki berarti urang pernahna emang atau paman. Lamun zaman ayeuna mah barudak teh sok geus teu apal emang atau paman tapi apalna om gitu nya. Padahal om teh lain bahasa Sunda tapi bahasa Eropa gitu. Jadi ayo ayeuna mah ti ayeuna urang nyebutna emang atau pamannya. Nah, satuluyna bibi awewe adina bapa atawa indung. Nah, ayeuna mah rumaja ayeuna mah nyebutna tante atawa onti nya.
ulah ayeuna mah geus apa jadi urang nyebutna bibi. Saha bibi teh nyata adina indung atawa bapa anu awewe gitu. Jadi ayeuna mah ulah nyebut onti nya engke bisi kacaletot jadi onta gitu ya. Lamun bibi onti berarti mamang onta gitu ya. Jadi ayeuna mah urang nyebut bibi weh kan urang Sunda. Satuluyna aya toa atau uwa, lanceuk bapa atau lanceuk indung, rek lalaki rek awewe gitu. Jadi lamun indung urang bapa urang boga lanceuk rek awewe rek lalaki eta disebutna toa atau uwa. Tah ari zaman ayeuna mah kan barudak teh rumajanya. Nah, nyebutna teh rek ka uwa tante, rek ka bibi tante, rek ka uwa lalaki om, rek ka uwa rek ka mamang om sarua gitunya. Jadi teu aya bedana atuh ari kitu mah. Nah, urang Sunda mah kada dibedakeun. Lamun ka adi indung bapa anu awewe bibi, lamun ka adi indung bapa anu lalaki mamang, emang atau paman atau mamang mangga. Satuluyna upama kalanceukna indung atawa kalanceukna bapa nyebutna uwa, rek lalaki rek awewe. Satuluyna aya alo atawa suan. Nah, alo atau suan teh nyata anak lanceuk atau anak adik. Nah, contoh lamun misalkeuna anak lanceuk berarti alo. Urang ka anak lanceuk urang berarti alo, da urang disebut bibi atau mamang. Tapi lamun ka anak adik da urang disebut uwa berarti suan. Tah, ari ayeuna mah pan sok disaruakeun we ieu teh alo. Alo atau ini ponakan saya, iya alo kuring. Reka anak adi, reka anak lanceuk, padahal kedah dibedakeun gitu. Lamun ka anak lanceuk berarti alo, lamun ka anak adi berarti suan. Itu sabab urang jadi uwa. Nah, saterusna aya kapi adi nyaeta anakna emang atau bibi. Satuluyna oge aya kapi lanceuk, lamun kapi lanceuk mah anakna uwa. Jadi urang lamun ka anak uwa berarti sifat lanceuk, kapi lanceuk gitunya. Lamun ka anak bibi berarti urang adi, kapi adi. Satuluyna aya incu tegas nyaeta anakna anak. Incu tegas teh lamun urang boga anak urang anakan tah teh incu tegas gitu. Satuluyna anak tegas nyata anak sorangan, anak kandung gitu ya. Anak kandung, anak tegas. Satuluyna dulur baraya tigigir, anu satuluyna masih nyambung sangu tadi. Anu kahiji nyata aki tegas nyata bapana bapa atau bapana indung. Jadi lamun bapa orang boga bapa atau indung orang boga bapa eta disebutna aki tegas. Satuluyna nini tegas nyata indungna bapa atau indungna indung sorangan ya. Nah, jadi lamun indung orang boga indung disebutna nini, bapak orang boga indung disebutna nini. Satuluyna incu tigigir nyaeta incuna adi. Nah, lamun adi orang bogaeun incu berarti urang oge incu, tapi incuna tigigir. Kunaon disebut tigigir lantaran incuna adi urang. Saterusna anak alo. Tah, lamun alo urang bogaeun anak, otomatis urang jadi nini atau aki. Terus anak ngasuan. Lamun suan urang bogaeun anak berarti urang otomatis jadi nini atau aki. Tadi suan teh naon? Anakna adi gitu. Saterusna aki tigigir nyaeta lalaki adina atau lanceukna aki nini. Nah, lamun aki jeung nini tegas urang bogaeun adi atau lanceuk urang oge berarti nini jeung aki ka adina nini, adina aki. Tapi akina aki tigigir lantaran adina aki atau adina nini atau lanceukna aki atau lanceukna nini gitu. Satuluyna nini tigigir nyata awewe adina atau lanceukna aki nini. Sarua nya jiga aki tadi lamun aki nini urang bogaeun adi lalaki berarti aki tigigir. Lamun aki nini urang bogaeun adi atau lanceuk awewe berarti nini tigigir. Satuluyna uwa tigigir anakna lanceuk aki nini. Nah, jadi uwa tigigir teh nyata anakna lanceuk aki atawa nini. Tuh. Satuluyna
emang atau paman ti gigir lalaki anakna adi aki atau nini gitu. Jadi orang teh berarti nyebut emang atau paman, tapi paman ti gigir kalalaki anu anakna adi nini atau ade aki gitu. Satuluyna bibi ti gigir awewe anakna adi aki nini. Nah orang ge bakal boga bibi lamun aya jelema awewe anakna adi aki atau adi nini tuh. Anu kadua ya masih dulur baraya sejena aya maru. Nah maru nyaeta awewe sejen nu jadi pamajikan salaki, ieu mah khusus keur nu nyandung. Jadi pamajikan salaki teh misal 2, nah berarti si pamajikan nu kahiji boga maru, pamajikan nu ngora gitu. Pamajikan nu ngora oge nyebutna maru ka pamajikan salaki nu kahiji gitu. Anu kadua ya lanceuk atau dulur saluhureun. Katilu bapa tere nyata salaki indung lain nu ngalantarkeun urang lahir. Jadi upamana lamun misalkeun indung bapa urang pisah terus kawin deui urang berarti milu ka indung misal berarti urang bakal boga bapa tere gitu, bapa sampeuran. Satuluyna anak tere nyaeta anak sampakati salaki atau pamajikan. Jadi lamun aya hiji salaki pamajikan pisah mawa anak terus kawin deui ka batur berarti si itu boga anak tere. Nyaeta anak anu bawa salaki atau pamajikan. Satuluyna dulur tere nyaeta dulur pateterean, anak indung tere atau anak bapak tere ti popotongan masing-masing. Jadi indung tere mawa anak, nah bapak tere mawa anakna jadi dulur pateterean gitu. Satuluyna cikal anak panggedena ya teu gampang. Satuluyna bungsu anak nupang leutikna, aya pangais bungsu lanceukna bungsu. Jadi memeh ka bungsu aya pangais bungsu. Satuluyna popotongan nyaeta urut salaki atau urut pamajikan lantaran pepegatan memeh kawin deui kanu sejen. Tah popotongan teh nyaeta lamun ayeuna mah mantannya. Satuluyna aya baraya nyaeta sakur nu aya pancakakina. Saterusna masih dulur atau baraya sejena nu kahiji aya baraya landes nyaeta baraya deukeut keneh. Saterusna baraya laer nyaeta baraya nu nurutkeun pancakaki geus jauh perenahna. Nah, jadi baraya laer teh anu geus leuwih ti 7 turunannya jauh pisan gitu. Nah, eta disebutna baraya laer, geus laer teh geus jauh. Saterusna aya sapiri umpi atau sanak incu. Hartina nyaeta sakulawarga atau sajumlah anggota kulawarga. Jadi lamun biasana sok aya paribasa ngariung sapiri umpi, nah berarti sakulawarga atau sajumlah anggota kulawarga. Satuluyna mintelu nyaeta baraya turunan katilu. Saterusna beuti pamelaran nyaeta sekeseler atau turunan. Sekeseler teh bagian tina kulawarganya. Satuluyna bondoroyot atau kulawedet, kulawarga pamajikan anak incu jeung saterusna. Di bawah kabeh sabondoroyotanana pindah. Nah, berarti kabeh kulawargana dibawa. Sakulawedet. Nah, sakulawedet teh berarti sakulawarga. Satuluyna bau sinduk. Nyata baraya keneh sanajan geus laer. Nah, baraya keneh sanajan geus laer hartina najan geus jauh, misal geus liwat 7 turunan tapi eta teh baraya keneh disebutna anu bau sinduk. Nah, tadi aya paribasa teu bau sinduk-sinduk acan berarti eueuh pisan patalina jeung kulawarga urang. Ibaratna jika urang ka urang Belanda misalnya teh eta teu bau sinduk-sinduk acan nya lantaran teu aya hubunganna jeung kulawarga urang. Satuluyna karuhun luluhur nyaeta jalma-jalma anu kungsi aya heulaeun urang nu ngarundaikeun urang. Nah, tadi 7 turunan kaluhur, terus kaluhurna deui eta karuhun urang. Itu. Satuluyna dengan atawa nulian atawa lain barayanya, jadi dengan teh batur lain baraya. Aya paribasa si eta mah dengan haseum berarti
lain baraya. Nah, di dia dengan hasem teu baraya saeutik-eutik acan. Berarti tak aya hubungan aja orangnya. Satuluina tehir teu walahir, artina teu baraya saeutik-eutik acan sami. Satuluina bibit buit nyata turunan asli. Bibit buit urang mah nyata ti Sumedang, berarti turunan asli Sumedang. Bibit buit simkuring mah ti Galuh, berarti urang Galuh gitu. Hatur nuhun pisan dugi ka dieu pedarana ti simkuring, mudah-mudahan kahartos kalayan mudah-mudahan aya mangpaatna saterasna tiasa dilarapkeun dina kahirupan kulawarga. Pamugi jadi bahan katampi, pamugi kahartos kalian simkuring umajak kanggo ngagunakeun istilah-istilah basa Sunda dina lingkungan kulawargana. Hayu ulah era ngagunakeun basa Sunda, kitu oge ulah gengsi make basa Sunda, kalian ulah ngarasa reueus make basa Deungeun nya lantaran urang oge masih boga basa-basa anu kacida beungharna. Begituna hayu kawitan ti kulawarga urang. Sakitu we ti simkuring, hapunten bilister kalepatan. Anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula. Saterasna ieu aya daftar pustaka sapertos biasa pamungkas ti simkuring hayu bagikeun saloba-lobana sabab urang ulah pernah bosen babagi ilmu pangaweruh. Hatur nuhun, sampurasun.